Petugas arkeologi wilayah Jawa Barat DKI Turta Banten nalungtik benteng baterai di Sumedang. Rongan sahelaan eta benteng tes sarupa jeung wangunan di Gunung Kunci Turta Palasari. Arkeolog bakal mayang nyorang panalungtikan jero dua minggu nu bakal datang. satu tas digali keluarga poer Bobberang benteng baterai di Blok Pangaduan Hayam Desa Mekarjaya Sumedang kaller didegdegu tim Arkeologi Jabaran Numariksakayan eta benteng. Tim Ararkeolog Gukur Wawangunan Motret Turtanyatetkayan benteng anu dierong di, di wangundina zaman Penjajaan Walana. Dirong eta wangunan Telegana tepi kasah hektar Turman rupa benteng pertahanan piken Panalingaan Anu Di Jun Kuwalanda. Eta benteng teh Perana ditegalan Anupang Luhurna di wewengkon Sumedang kukituna bisa nalingken tepi ka wewengkon Bassisir Indramayu Turta Sumedang tebeh Kidul Sakumanu ditemberaken ku kepala tim peneliti Oktaviadi Dina nembraken eta benteng teh sarupa Tursa umur je benteng di lelawak gunung kunci Katut Palasari kiwari pemetaan jeung pendataan ge di lakonanahan kalau informasi dari masyarakat ini sekitar de awal abad 26 sekitar tahun 1917 sampai 20. Jadi kontemporer dengan bangunan Gunung Kunci yang ada di Kota Sumedang. Hampir serupa. Ya? Iya, semasa. Semasa. Serupa beda tapi semasa. Rencananya ke depannya gimana, Pak? Kalau informasi dari desa, rencananya mau dikembangkan sebagai destinasi wisata. Tim bakal mayang nalung tik tapi ka dua minggu nu bakal datang bikin ngumpulkeun data. Lian tidak terlalu waktu tim oge bakal nalung tik sajumlah tempat di Sumedang. Diki Guntara BANDUNG TV